Siapa masuk nafsu gitu isin atuh ku pahajat sang ibu hajat. Assalamualaikum. Nangkung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana narempo? Siapa bos budak paut? Cek. Jeng manehna kuring wadah
hirup di tempat umara. Waduh, eta si Eye nyebut dede. Kasama nih nyebut dede. Kapan iya budak letik? Wah, manena iya na peneng. Kurang mah cape main jeng si iya mah. Ning aipang cape? Ayo aja lah macan angges. Eye gitu-gitu ge jama. Gitu-gitu ge awewe. Waas kurang mah kan dilahirkan anak iya. Si iya waas paling-paling bayi lah segede kerating deng. Ya. Ada mana pisentulan tadi lagi. Hirup gumelenang di alam dunia ngabogaan dua pasangan. Contoh aya beurang, aya peuting, aya halodo, aya hujan. Aya beurang, aya peuting, aya bulan, aya careuh. Hirup gumelenang di alam dunia ngabogaan dua pasangan. Aya langit teujeung bumi, aya beurang, aya peuting, aya ronggeng, aya monyet. Mana maksud da? Aya pandunya teh papasangan, itu salah. Ceuk si itu aya beurang, aya peuting, aya garam, aya samsu. Mana macelina malah widang atuh nepangkeun pribados masih keren di mahasiswa. Mahasiswa di mana mandi aing pangotana di dieu puteun ukarata abdi urang Cisaga nuhun mahasiswa nu kamari kaduruk lain kaduruk menahina teh nasya teu bogoh kan kasep kieu teu bogoh sia sia teu bogoh ka urang mutlak. Bejakan cum urang lulusan ti UGD. Woi. Uniga lain UGD. Bawa kita universitas UGD. Atuh nepangkeun pribados wasta AA cum. Betul maya teh aya ti Unpad ning UGD. Unpad Universitas Pajajaran Bandung. Unpad Universitas Pajajaran Bandung. Nah di Bandung wae aya Unpad. Unpad mah di Bandung. Betul di Bandung wae di Jawa Tengah. Hari ini ada bocil ya guys. Jadi ya. Apa? Ai nama. Tatatata. Sok ek naon wae si tukul. Ka mana maneh? Hayey. Nepangkeun atuh pribados AA Acum disarengan ku AA Eye anu katilu AA Onay. Anu kaopat AA Pentil tah nu ieu anjing laut. Pak Hajat abi dongkap ti Ciamis ka dieu ka Jawa Tengah alhamdulillah nyandak mobil Avanza sanes agul nya ieu ge garaduheun Avanza tu di Pangkerayan kana apa anu abi Rut. Rut naon sia teh? Mobil abi nu merekna Rut, Rutna di mana wae? Kana naon ti ditu mana ka dieu? Itu hapalin. Kana mobil naon? Mobil Rut. Naon si Rut? Hah? Lu bodas deh Rut. Oh, Ras. Wah, enem ka mana mana? Mobil. Oh, anu si Eje itu. Mobil mana? Itu mobil mana nu rengge? Siapa aya mobil rengge? Kena jeruk. Tolumrah sok aya mobil dikait. Kur ditonggek. Aang ti Ciamis ka dieu kana naon? Brazio. Waduh, meni hebat kana Brazio. Tong seri eh. Mobil Salimun. Gila sok. Karimun. Karimun. Oh, punten si apai ka dieu mah dongkapna teu kana mobil, langsung kana pasaran.
naik bensin. Teraya pasaran tabrakan. Curang kena pasaran. Sok, mana Avanza? Avanza. Baby Ben, mana kena mobil Rut? Rut di mana bae mereka? Di WC di mana? Cum. Mana Avanza, Baby Ben? Wah, wow, cenah itu ngadengi tabrakan. Mobil si Karsum yang si Karsuna cenah tabrakan. Deng amit-amit. Tak pengik sia, kapan sana? Mana deunya? Heeh. Pengik de angot nu ye malah ti parikes kisan. Mah. Urang mah henteu da mobil narutna di mana wae. Nah, cuk aya menina. Aye pang mana nyebut mending dina pasaran? Sok. Ngadenge pasaran tabrakan sok sia. Ngadenge aya pasaran tabrakan. Oh, heeh bener. Jadi urang mah selamat tadina. Punten ka pangersa Bapak Hajat sareng Ibu Hajat saupami bubar ieu pagelaran kanggo Kang Acum sayogikeun pais hayam. Punten sa pincuk we. Ke hayam kampung tah hayam buluk. Hah? Ya. Pais hayam nya Bu nya. Bios. Pais hayam rut. Eye, erek minta pais naon ka Pa Hajat? Lele. Wah, sayogikeun henteu engke ge iraha we. Pais gurame mane? Sia mah kuluhak polohok bae. Erek minta pais naon? Hah? Pais naon sih, Cen? Nilem. Nilem? Nilem goblok. Wah. Erek minta pais naon ka Nu Hajat? Bawal. Wow, hebat. Halus, halus mending bawal tadi ge lagi canak ku abi mastakana buduh. Lah lain mastakana ai kanan kitu mah. Eta ditinggali teh mending nyerengeh waosna. Ibu Hajat sareng Bapak Hajat punten. Si apa imah? Si apa imah ulah teuing pasihan pais hayam. Pais pasihan wae pais mayit nya. Supaya gede nanteng hawu enak sia teh urang ngasaan kamari presto mayit. Eye sagede naon hawuna ieu ih puten patu langsung ge lamun dibungkus dina daun merenanan siga leupeutnya. Ah cum urang ngahina teh euy urang kena-kena ka jalma beunghar. Waduh siapa beunghar beunghar di mana kamari anyarkeun lupa ka desa meunang opat karung. Pembagian eye can nog mane teh kawana reja tang mantak kudu bersyukur jeung terima kasih kitu goreng pamarentah teh aya perhatian ka urang teh kasihan ya aang ulah nafsu teuing da itu teh awewe lakeun bae awewe ge urang mah sok aya 10 ka dieu sok diperkosa ku urang eleh sia mah kamari rek divaksin ge di dieu teh teurak. Di dia teterak. Di kitu teh jalukna potong. Ai dibuka teh ku mantri Gusti awakna pilu ku hapur beusi. Eye, sia teh nyanyahoan. Aya beusi. Can mulai hiburan acan cicing heula cicing. Jun. Hah? Ulah ka jam yeuh nanti Jun. Heuh. Ka jam nanti Jun. Kapan sagala rupa? Kumaha? Astagfirullahaladzim. Naon? Ingat dekana waktu. Nya inget. Hayang Mang Acum datang ka dia salat heula, isa heula. Ulah nyebut Mamang atawa ka budak urang mah Acep kitu. Dede Acum salat isa heula. Lah dede podong. Nya salat kaimanan jeung katakuan kewajiban urang. Salat tadi di dinya tuh. Jeung pa dede. Alus. Atuh. Ulah kajong yeuh nanti dina seni. Heeh. Hiburan mau ukur sampingan, refreshing, terapi supaya bunga sarap nilai tapi kewajiban sholat. Alhamdulillah as-sholatu imaduddin hari sholat umur diatur nyawa di alas manusia hirup Allah nu kumawasa amin Allah nu kumawasa Allah sholat. Isa tadi Isa benar nuhun alus iya aduh hari yang muslim mah kudu loba silaturahmi alus naon sababna balitungan sabada kiamat dosa jasa sanak bae umat loba dia kedengeun teu sanak dalah raja keur hirup agung di akhirat nual aya dikunjung sanajan raja mun dolil tur murka
loba dosa tantu ke neraka. Tapi cacah lamun saleh tur mukmin tanu kieu bakal dibika asih ku Rabbul alamin. Harta benda pangarti mubadir moal aya faedah keur dia bae. Salat salat. Ek dikieukeun deui. Alus. Salat. Syahar tadi nu adan na TV. Aye. Kan? Aye nu adan. Saha nu adan na TV tadi? Oh, aye. Lain. Lain. Saha? Si saat. Saat. Ning apakah saat? Kapan bagi tidur maghrib di dieu teh saat adan maghrib. Eta mah saatnya. Waktu. Waktu. Si saat. Waktu. Ye, abi teh di WA si saat urang mana? Urang Bandung dan sekitarnya. Ye. Salat tadi. Salat. Alus. Ulah kajeuyeunan saha nu apal aing angkrak engkrek datang ka imah modar. Sia modar can salat, sia can sedekah, can ibadah. Kade singinget, najan awak banda kumis kablang harta banda bertumpuk ngalayah di mana-mana, di mana geus datang malakal maut nang ilah ngalir, nang karak baut paeh ngaranna eye. Aduh ampun. Jadi sih kacau. Aing ngalain cerik. Mimin mah bisa. Neng salat. Neng salat. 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 Boga salaki. Setiap salaki nyapa doakeun ku pamajikan. Tah anu matak loba dieu. Abi mah kaleresan ngarang 17 tahun. Dolo eta. Syukur heeh syukur mudah-mudahan sing jomblo sia. Ye, pai. Syukur lamun salat tah labayan mantak Akademi HP, komo ieu awewe salaki nyaba, salaki usaha dungakeun ku pamajikanana. Sabab rezekina babari, na rezekina teh jeung awewe daek ngadongakeun, daek daek duha, daek sedekah jeung sajabana tah kitu macem. Tah nuhun nuhun nuhun. Kehola ulah didungakeun ku pamajikan si Nana. Ayo cina aku didungakan ke pemajikan pemajikan Nana si pajikan si Nana mah tos maut lai si Nana eta hehehe iya mandina kalimat pemajikan Nana hehehe tos maut pemajikan Nana anu maut eta mah si Nana eta mah pemajikan Nana anu renuh hehehe aduh mantak lupa dia sholat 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 sholatu imaduddin sholat iham nadana sholat ari akang tadi memeh kadia sholat lah iinjan jatuh mani gogon towongan siya kau siya kanu seur jami di dia ah des tekuru di mewarakan di dia mani gogon towongan isama isu gaya wat ah hal badir tante nuk itu ilmu lilin salagi ayah waktu urang kersehat sholat kudu tepat waktu ulah diengke-engke teteh bisa nyebut ilmu lilin bata hari kabaturnya angan hari awak sorangan leeh coba wingnut turun kipas santren jantowor lain jantowor gontor si gontor jantowor pasantren ya ulah risutuhin lain pasantren jontongot pasantren jontor lain etaknya urang ari 4 tahun alhamdulillah pinter ngaji nah lamun ngaji mah panjang ponokna Al-Qur'an ihfa jeung idgomna nah eta bisa ilmu sorop sugan ilmu sorop lamun ilmu sorop mah bisa ilmu tauhid ah lamun tauhid mah belum bisa sugan atuh anu barudak anu tipuan paud paud bisa oh ikro ikro nah ikro mah bisa tempo gencan yeh bisa naon wae mane mas santren urang ngaliwat 4 tahun oh bea Castro doakan ku genep oh jadi ngaliwat wungkul sia rek nanyakeun naon ka urang heh nanyakeun naon aing nanyakeun ieu aya situ gede waduh situ gede paratos tetepan isa punten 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 aing ek nanyakeun si omong awak kono gede aya situ gede situ gede nya balong atuh balong cai na bersih
situ balong gedenya. Cina bersih. Bersih. Ngan di tengah-tengah aya bugang anjing. Teh. Sah teu pake wudu. Hah? Sah teu pake wudu. Sah teu pake wudu. Heeh. Ceuk aing anu penting ulah ngarubah cai jeung bauna cai eta sah pake abdas. Sah pake wudu. Ceuk urang. Ceuk urang mah henteu. Ya ulah sok macam. Lalajo para penonton Pak Hajat teresin anu nyalung rek ieu. Ari iya ya iya. Ieu mah ari muslim mah lamun silih geuing geuntung bari emosi. Tuh, pake hate anu sadar sebab ari agama teh rahmatan lil alamin matang kitu. Kapan kieu? Aing teu ngeunah. Naon sabab? Sabab ieu ngarobah hukum. Aing kasitu cai bersih aing bukan anjing eta sah. Gede eta mah. Ceuk kuing mah henteu. Sababna? Sabab caina bersih. Bersih. Beak. Benar. Eye bieu ka harti. Kahartoseun ku pangresep Bapak Ustaz ku anjeun. Hate kudu bersih. Kata Aagim. Jagalah hati belalang kupu-kupu. Yo, eye cing Aagim ge kieu. Jagalah hati lentera hidup ini. Izinkan suami bila menikah lagi. Yo. Hey. Oh. Rek bayar rek kaon. Eta ari kahayang lamun eueuh cayan mah montong ditanyakeun jurik. Ya kapan abi mah naroskeun ka Pak Ustaz. Sugan aing caya bersih teh lain eueuhan. Pehan teh herang. Oh jadi wulu dina dina leutaknya. Tuh, pentil, mana ge kudu keresa jadi ajengan. Tuh. Ih, jadi ajengan mah aya di abi. Naon? Ngan aya aya nu teu apaleunana. Naon sabab? Kapan di abi ka sore malah mah. Teu ajengan abi gaya sia. Oh, heeh. Aya nu teu apaleunana. Naon? Dina teu apaleunana. Cau asak teu apaleun. Saroja dina keresek teu apaleun. Ning. Bapais, hay panginit maneh. Hay pangajebi, hay panginit. Hay kitu. Jadi saha aing geuna aji teh kudu poko jauh asal. Yo, pangajengan mah apaleun-apaleun cau asak dina kardus. Kitu. Saroja dina kardus, bapais dina kardus mata kudu daek ke diajengan. Jangan untuk main akun tuh nampak kucau asal. Ya, keur urang dieu sakumna keimanan jeung katakwaan geus. Pokona mah cum, naon atuh. Thank you Pak Ustaz. Aduh, nyaplok. Kapan dieu dilebak ka dangu barudak masjid. Hei sakabeh. Hei sakabeh jalma-jalma nu berakal tur dewasa sing getol kana salatna diganjar ku nu kawasa. Pan urang teh manusia malu anu kawasa singe tol ibadah nurutkeun parentah geus isa maneh nyeling awak we gede sia ulah nanyakeun isa da aing nyebut geus da acan aing langsung ngabohong doraka begitu dur beduk syak maneh teh lari. Agama Islam teh nomor hiji. Nya sektil aing. Pihangna agama teh. Bener. Tah, agama Ari Islam. Ari ke salat teh make pakaian teh nu merna. Sabab ulah nepi ka ngaganggu ka batur. Urang kamari para berjamaah tuh di Madura. Alhamdulillah. Urang karege Allahu Akbar teh di hareup hadepan urang pendukung Persib. Urang teh teu dibaca. Ulah tadi weur hate atuh cenah sing bersih. Heuh, aing aing teu dibaca da kadele. Geus aing dibaca da ngaganggu. Ulah loba sempat. Masa kudu make pangkean teh nu pantes-pantes. Jeung kudu merenah jeung kudu dina tempatna. Tuh. Bener, halus ye, halus. Heeh, bener. Bau Bandung. Eye, jeung apa jeung ona jeung pentil dungakeun panganten sakali si Neng. Nah, mudah-mudahan anjeuna sing panjang punyung panjang ngiswana ageng rezekina. Sok dongakeun kumaha. Kapan sagala rupa ge hiburan mipit kudu. Amin. Ngala kudu. Menta. Henteu taraje nincak ti kotok. Hayu kotok. Nincak hambalan. Kacai jadi saluri. Kadarat jadi saloga. Indung tumul tahayu. Mapatangka darajat. Indungna teh anungan
bapaknya? Anu ngompak. Nah, aduh mani genclek jeung salakina. Lah, boga salaki kepaksa. Yey! Menangahan sipkeun karsum. Ya, kieu salaki maneh urang memiwal jeung si Aye mah. Urang mah erai dibawakeun nu rumaja mah kuak-kuak kolok aya lalur saplung. Balangap lengap dengar kalongan teteh. Barna ge siati bogoh kana kitu atuh. Weh. Nah. Dengekeun ngaran rumah tangga niatan ibadah. Ibadah. Hey, rumah tangga ibadah. Isa maneh? Isa tadi. Lah. Ulah sok eta lah aing mah. Sok. Naon? Aing lain ibadah musibah. Musibah. Boga pamajikan sih kabel jog. Kabel jog. Astagfirullahaladzim. Tang kabel jog. Atuh ngakukeun parawan ka urang. Buat dikawin ku urang. Langsung bulan madu. Nah, ini ilikan teh geus kawas keresek. Urang mah bulan madu na ge teh diimahi yeuh. Oh, di mana? Mantaros ku Bapak Amil. Neng cenah bade di mas kawinan naon? Pada di mas kawinan ku seperangkat alat sholat. Saya satu jual. Tapi ku seperangkat alat tinju. Jis. Kela, aing mah aing seperangkat alat sholat mah ngarti. Ngan ini aja implik-implik perangkat ang tinju. Eta mah aing kahala. Bapak Amil, ya sana seperangkat sholat. Kedah dianggo, sana gitu. Mohon. Nah, abis pas malam, dibere. Malam pertama. Dipake. Teh kaya yang teh. Wah, yayam pedul. Atu pasang gerak, gerak warna apa nganten yayang? Oh bener. Iya bebek. Wah, abebek gula banget jika keresek. Ete yayang tongting di imah cetelap, mationa cete bulan maduna cuang di Banjar. Wah heboh di Banjar teh. Kalau pakai nih tamu. Di hotel. Di hotel. Oh, nyewa pila mana? Norak ngepila. Di ruko atuh sugan. Ngomong dina ruko. Keke di Banjar teh ruko lain, hotel lain, pila lain. Di mana di Banjarna? Dina gerobong kareta. Eye mana ngahuleung kuna? Eye eta. Ngan atuh urang keur dinas. Dina subuh meureun urage ke mana nya? Panganteran kawas aja. Siapa mau disangka ekek atau rage? Ya, kapan malam pertama teh jam 8. Cenah sok nih, cenah cang mulai tinju. Sok bejake. Yayang ek sabara rodo. Lah, eta geus nyebut yayang deui wae. Eta kawajiban nya. Urang mah ngeunes. Teh yayang bade sabara rodo. Lah, cenah neng cuang dua las rundeun. Oh, biasa kawas na televisi. Nah, eta abdi malam pertama bapak yo jam 8. Dina gerbong. Bari di bolong eta reungit geus bukbek pan bukbek eta teh lain anjing. Oh, enggak ada si Aye mah pegawai PJKA. Apa ningetin garuik. Lain lagi anjing bukbek kureungit eta malam pertama bapak abi jam 8 lah cek salah kita. Neng, nya bener kitu parawan teh. Kitu urang. Bener sia. Sumpah na ge parawan. Kata abi kaligane nyobuk-buk tinju. Neng, mana ya parawan cana kawas yuun cana goreng nong. Kepanya tak susu. Cana neng nyokito ya susu parawan cana sok tuas. Kata apa, hai, bokwe oi menipak ceblok kena susu. Cana neng mana ya susu parawan kawas goreng nong. Yalah, iya goreng nong kum. Urarek nanya, mana salah kinan tuh langsung awak biru. Nih. Ada kadaluarsa. Eh iyalah, pangkas-kas enok kumaha. Kapan ari goreng enok yang digoreng sok ngabaya wae. Oh ngarti heuh. Teteh yayang ulah di sedot eta mah sok abi teh. Da meureun manehna kapaksa atuh hayang nyot susu parawan eta manehna jam 8 ceblok ngagenyol. Dah. Nah, yang mah meureun geun we. Sakeunana nah, teh meureunan ku enak manehna beki leup-leup sare. Heeh. Urang rek nanyakeun aya nu pak cekir. Yo eta iya jam 3 eta. Jam 3 pisan. Meureun
rok di perum lili-liril jam tilu ayah nupak cepret ayah di tempatnya ini gini hulu susu awuh. Nah kemasan ya ini kau sebandring gak pentil ayah di tempatnya jatuh hulu susu abi kernyang helena untuk ngompong kela eta murah gitu tadi bu tah rag terus di sana gugur. Sarua udah digege toke juri ge. Astok sarwana jeung sarua. Udah digege juri ge digege. Eh tadi pulung ku budak dipake ketepel. Bos, imah. Ye. Kapan bade sarusaduk bade. Oh. Bade ngadugakeun panganten. Ari tatu ieu tapalkeun hulu susu nya. Gandeng. Kayak lem Korea, ngapel deh. Kuas lem, disedot kali. Bagai lem Korea. Jadi, soknya, badai nganggo bahasa nah. Jawi. Oh Jawi. Oh sangat gantuk ke mangsa limun. Sok. An? Dia nyeri siapa deh? Pak Jepret nah, hari tak? Cek, ganeng aja Pak Jepret dia tuh. Ngos. Sok ye. Bari nganggo bahasa Jawi. Oh, dah Jawa Tengah ieu teh. Cobi abi sok eleh sirik ku urang Jawi teh. Naon? Hayu jeung ka Sunda sok babarian apa bahasa Sunda? Hayu urang Sunda ngapakeun bahasa Jawa hese pisan. Tapi diajar ka jeung Mas. Itu Mas Salimun. Salimun di ditu ajar teteh urang hayang bisa bahasa Jawa lah. Sok atuh praktekeun enanya. Sok. Ngasalam pirang? Ulang ngasalam. Biasa dia asalam. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Kulo panjenengan Pak Eye. Nyun sewu. Ngarti sih ya. Beleguk juga siapa? Tal nubie diomongkan teh. Tade Arsidi siapkan rokok. Cina gitu. Kapan sok tulikan ya? Kulo panjenengan karo koncone arep hiburan. Ngerti sih ya? Beleguk nyade pentil ayah sabaraha anggota anak ieu khusus di aing ti aki nak diberes cenah kitu. Dengekeun geura ge sok ieu diukur. Ah, tuluykeun. Aya aing pangaweuh ulah molotot. Aya tuluykeun ieu aya rokoan. Kulo nangkene arep nyalu. Ngerti sih ya? Aih siya rokononi bekina til cenah jadi bilang di anggota anak so, jadi kudu pupus supaya dimangpaatkan iya iya baut ini siya baut sok dulu ikan podo-podo hiburan cekabela nang wadu norat di biji-biji tuh aih muamere hiji-hiji ek dua sok aih bata tanggung jawab iya aih teh jangan bikin maluku. Kulo ngomong orang-orang anak urusan anak kamar rokok. Kok koe nang kronis-kronis? Kenapa kok? Wei, woi cek coba nangis sih lu. Woi cek coba sama kata tuh coba. Woi cek coba sama bener kau percaya kata kata. Amek, amek. Amek ku Jawa. Kek. Kela-kela Pak Punten naon hartosna? Duka abi kita ngarti. Kayola hari mani tiang pundi? Ya tiang pager lah. Goblok. Kan urang teu nguruskeun rokok. Teu nyambung sia mah. Ah, ye. Kula ngatur. Cup. Kang rawuh ingkang. Gandeng. Ingkang rawuh menika? Menika singkang rawuh. Lain singkang, lain singkang. Lain. Sialan ge. Enteuk. Urang ge tadi lah mati ye onay. Bare teh teh bobogohan teh jeung urang dieu, urang oh, wetan. Urang pahonjean. Heeh. Baheula teh, urang Jawa asli. Biasa payunya. Paah, atuh beungeut siga sahukan. Urang Jawa asli, ngan urang loba ngobrol teh ditaros teh. Neng, arep melu apa arek ngiring ka Ci Amis apa ora? Men. Enggak ditanya ku urang men bae atuh urang iraha make. Pake naon? Pake naon maneh teh? Ya ari nu men napan bagelan.
Gus, ayeuna urusan eta tah sia mah heuh, lain ahlina. Juang hiburan urangnya. Ulah loba sempak ka piguyon. Sok tai. Ka apa eta ngatur? Iya. Ngaturan. Gus. Tah, ai basa Jawa mah tah kaya kue si ieu beungeutna. Aduh. Hey, maneh ampang pisan. Pengen cek salaki maneh. Urang mah pamajikan lamun dikantunkeun maot. Maneh moal dikubur deui jeung akina. Moal. Moal jeung bapana. Oh, kitu. Moal jeung indungna. Erek. Bebeja. Cenah lamun. Panaseun salakina. Panaseun. Aing panas ya teu mah. Da itu mah kaset. Ninjo, ninjo. Ninjo. Cicing. Terus kumaha? Sodako. Ih, amit-amit awewe kitu. Tah, geus kalah sarenyem. Heh. Ngaran lain lain kuring. Lain naplok-naplok. Jejeg. Naplok-naplok pas. Saur Aasia. Heeh. Lamun Neng maot, moal dihijikeun jeung makam papih jeung mamah. Moal. Moal. Ek digaringkeun di jeun gegentel kunci. Amin, amin terkena. Amin. Hey. Sia teh lain karung eta lain karung. Sia mah kos kabangke ucing acuh. Digusur. Mantak urang mah jeung kawajiban keur anyar kawin. Langsung disumpah. Heeh, alus, alus. Amin bager. Yayang cenah ek sumpah naon? Ulah nyebut Yayang. Geun bayar ka kawajiban anak setan. Mane mah kekanya aram. Saling sumpah. Ge. Kumaha sumpahna? Meureun aya perjanjian teh kumaha? Uing sumpahna. Heeh. Moal waka dikubur lamun can paeh. Kitu. Amin ge sumpah. Yayang. Abi mau ganti di salaki, lamun lain kalalaki. Tama tak saling sumpah. Bener, bener. Eta teh menurut pandangan tilu gelo bener. Guys, hiburan pai. Hiburannya, pagelaran hiburan aya pakaulan ibingan ke aya artis dipengker. Mohon. Cenah rek aya nu mencit budakna. Saha? Cenah erek itu tuh. Si pentil. Hah? Pernah ka luar negeri? Kantos? Mada ka Bali. Kembali kenging tujuh genep panggung. Nah, gitu. Jadi tuh mulung rongsokan. Loba boga. Oh, si itu nutas di luar negeri mah. Ke mana? Ke India. Ke India menang 8 bulan. Di dama di kantor. Sana di dama. Atuh, ah banyak tuh apa loba duit di situ mah? Di mana? Karena artis. Tuh. Artis. Artis itu. Urang mah alhamdulillah ka luar negeri. Luar negeri apa bahasa? Sadaya bahasa alhamdulillah. Ladies and gentlemen, with ladies pake meuli permen. Good night, selamat malam. Jadi kait kenang hayam. Not me, not me. Si not bareng me. The from Pais Tengki. Hakan kumane. Najis teh. Lamun ka emak, mother. Ka bapa, father. Aki kider yeuh ka alo loder nu gelok udar ider jih ning mun kambe meder tah di aya kitu tutu delebak keuning tah naon tah senso ngageder urang mah yeuh urang mah yeuh kieu nya init ka Jepang pinter Jepang pinter pinter kaya init ka Walanda pinter Walanda. Urang ka Inggris, pinter Inggris. Hebatnya. Wah, ka Pakistan, pinter Pakistan. Ka Saudi, pinter Saudi. Ning atuh eye mana mani ka papai? Pinter. Pinter. Bahasa nak pinter. Hah? Bahasa. Itu nu paling ter mah. Oh, lain mane? Boro-boro. Sugah mane? Pit ka? Hiburan ah. Sok sangatun. Naon ye? India. India. Oh, lagu India mah kudu mana jadi lalakina? Oh iya. Ya awewe na.
awewena ngarana sahanya kadia lamun di India mana si sahapur tak ye si sakurap mana si sabudu nyak teh si sacekaknya gas atuh sok Jeremy Thomas mana Jeremy buruk tadi grup Garatel arogenya sok jadi penyanyi kumaha ieu teh kumaha India mane ya cai ya cai ya cai ya ya cai ya cai ya cai ya aduh eta mana kita mah juga siraru tah dina lagu nagenan kieu geuningan pilwale TV-nya taras eta mah kapan ieu variasi tari lamun keur kieu hati-hati lamun dikitu lep bisa sing jiga action mah urang pada apa tadi na sok tari latar penyanyi latar oh ben itu ben itu jadi urang ulah langah maksudnya ulah langah maksudnya sugan aing moal disi heula siapa teu bebeja tuh mun manying teh urang geus kitu beunang soteh matahan ka batur jiga nu heueuh sok laguna lagu sawan ka mahina paune karisur saur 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 jauh keneh jauh keneh oh begitu lah gue sak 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 syawan kemahina kawan kita nisu sana mari hiri hiri kari kari sur syawan kemahina Nehi Maharaj Mahasin Punahane Hohoho Halabha Yah ini yang bawa Halabha ayake hause awah Halabha kitu eye lalakina kan iya iya awewena nah, orang masih di peta tanggung jawab mah moah sok ek pentil lalak pentil atuh kieu ya kumaha kita danan kita di bujeng enggana ayin hoyong lagu yo. Oh tanah kita ayin mundut tanah teteh ayin mundut sok masa di si misno oh punya di cardi pentil hoyong pang lagu kan duh atuh teh si kanaon atuh atuh dah kumeho kumaha i damang kumaha damang iye iye serut serat serat dan serut serat dibujur di bojah enggal na bau enggal na bae bau ruci gageng oh nya ti lain ti bapak Arsidi
saha anu colok mucali dina korong nah korsi oh iya paingan oh tayo mah jelas kemana lain warga sadaya di bujeng yang ngana hoyong engkau panglagukeun cenah nyaeta ku pangersa maapai sareng Kang Onay oh taku si Anay aya ti Bapak Arsidi ti akina panganten oge ti si Misno aya tah sangakeun laguna nyaeta lagu awet umur lain cek siapa teh rajet jauh jauh tengkena umur rajet dan um aku dah apa sih laguna awet awet mora awet rajet lain naon awet hadeh aduh Pak Arsidi mendingan repotkan nuhun Pak aduh karena kadalan oh alhamdulillah. Duh, Pak Arsidi, saya bisa. Hiji. Bay air mail para apion. Wah, gane. Sangakeun. Nay. Anu nyinena nyaeta pangersa ibu apal. Ieu piwarang Jaipongan. Abi. Keheula. Encan wong aing reuwas. Curig. Untung garabag-garabag ting bisa aya anu keur lemah OR. Hok sangat. Kitu aing nyinden mah kudu dihadapna ka kawas mamah besot. Abi ba wakil Pak Haja. Oh, mohon-mohon. Iya. Mohon. Mohon-mohon. Naik maneh calik. Calik ka. Ampun eta sih bebetrik. Mana calik? Cicing kupang. Tongnya isi pentil atau? Pemirsa nu mulia, semangga orang dilajengkeun dina acara Jaipongan dina laguna awet rajet. Sadayana neraskeun ieu lagu hapunten ieu margi tos tilu wengi Bapak kaopat ayeuna. Arirat nyunkeun nog hayam kampung. Mohon sa anu ieu satengah mateng. Upami ayam pun Pak. Upami upami teu aya mah satengah keresek we. Ek nyeun bolu. Jualeun maneh mah. Tongdeng Wisnu. Ya tuh, apunten hayang eula. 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 Be areurat. Ayah ye. Mana? Yoi. Aduh. Aduh ya. Eh ye. Kena rarain neng. Kena rarain. Oh elak. Duh. Eta eueutna kitu dicapluk. Asa naon jeuk? Asa kok ora? Lah. Ieu teh aku menyalahi rasaan. Asa kok ora? Lah, mangnya. Asaan ku maneh. Oh, asa naon? Ale-ale. Senan ku mana? Coca Cola. Asa naon? Asa di cola. Lah, pak. Manya aya cai hiji itu da rasa. Ale ale. Asa naon? Teh motol.
mana ngangut teh nyoy. Terana menika batur menianan roba rasa nak. Waduh, area tasih rasa naon bi? Rasa ungap. Aya kene. Aya. Sok atuh. Asa naon? Asa yang balik. Kah? Oh tuh, ale-ale. Enak mah, ale-ale. Eh, aku. Nonton anak. Anak mau milukun. Ya baju walun cun. Ini kata ngasih kena berapa kata sama ya. Yuk, tenang. Ngasih yang anak mau milukun. Nggak mau ngelengke. Aduh. Sok, salah tuh. Bro. Gamelan dulu sok. Ngek-ngek kok. Tak. Nyungkeun ulincah cenah nay. Nay. Nyungkeun ulincah jai pongana. Nay, jai. Kasih si pilih kasih brok getih. Tarak-tarak kayak kawas berit. Hei, tarak-tarak kayak teka-tepo. Sinen musibah. Karena naon dia. Mana lincah? Hah? Saudara sina lincah. Atu lincah ge ulah ditincak sinen hayang modar. Nama. Atu anak kieu bae atuh. Sari reseh kitu aman nya. Aman. Teu rame euy. Oh, iya. Atu anak mah kieu bae atu. Itu sena ini gentos bae maneh anu ngalagu ieu anu jaipongan oh bae bayar tadi situ nincak ka urang ayeuna kitu mah di meuneng cing aduh ngindekeunakeun jurig. Hei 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 lamun rek ngagegeureuhkeun ka jalma kita otak ulah di kitu padahal aku mah atuh kitu we wungkul lain kitu sing sopan sok sanak kalau nyari kana tong orek sagula hehehe iya di mana nek aduh iya tuh dia tutup aduh barang nyenden mana rumah tangga kai tung lilan di
bujangan jempalawan nepi ka jodoh tetep ke nyepat datang ngan uku takut terus pas tekap lepat sahati babalik lir muntah jodoh kayak yang atasan lain atas didengi ku abdi mah ngali teka denge kenana ngali Den mana ingin iya karena sini sabara tahun nah atuh tuh bisa ngenang ke ipongan coba beritai Maaf. Din, sing waras oi. Geus lila maneh teh kana seni. Sok dicek. Bae. Hiburan yang maksimal harus malu sama Bang Kelly tuh. Abang Kelly di mana rejeki Bang? Tu malu. Jangan coba-coba main-main Bang Kelly kada di sini. Awas dicek yo. Lamun teu waras bawa saya isu ke barat baik. So, kalau gitu tidak baik-baik kamu buat. Awas, ayo cek kurang kurang. Awas, Tin. Sing ingat, jam opat bangkong luncat. Jam opat bangkong luncat. Nah. Lain ku sungut Edin. Si Edin goblok. Den ku kenang. Jam 4 bangkong muncat. Dua kali. Tincak. Pek-pek gulingkan. Cuma dicoba. Aku belum dengar ada kendang juga deh. Ganeng tuh. Gue aing ada yang enak. Kabarian akun kumra lagi nonton begung lo. Kapan aing rujuk ada yang enak. Oh, ya, pokoknya naik hiburan mau ulah terganggu ke masalah dia. Pokoknya ulah ya. Aku jatuh berdiri dah. Main. Ya, upami pada minus bebeja naik. Aku pergi tidak disengaja kamu jatuh. Kenapa tuh nak? Oh. Hey,
jamu obat bangkong mios. Jadi guru sopannya. Sopan. Kita malu sama Bang Kelek. Nyan, kepala aku terseret. Sakeun lagu ngan wayahna kieu Mang Ona aja di sini apa aja di sini Bapak Hajat. Oh, wakil dari Bapak Hajat. Wakil Bapak Hajat. Bapak Hajat. Oh, Bapak Hajat. Langsung ngaranna nging onai awewe damgos ngaranna Warsem. Wargi sadaya sumangga juru kawih tos dikenal saha Ibu Warsem kasiasem teh. Tamaneh Warsih. Nah, rupina Kang Teraosnya ngadanguna aya juru kawih Warsem. Geun bae. Da teu meuliah ngaran basa mah nya. Tapi sae, sae, sae. Tah Warsih, Warsem, abdi eus Gartika. Sok dangdang heula dangdang. Dangdangan. Ya, dangdang. Pami Neneng pamit aya busana kanggo busana artis bade dianggon abdi bade aya busana mayit mangga kaditu abdi ge juru kawih eus Gartika eh kaditu heula kaditu ibu panggilan ka ibu Warsih Warsem Warsem mangga teteh punten ya tos taruang. Oh, Pak Hajat ya, engke we ek eta mah engke bade kawe heula. Supados semangat maksa teh. Mohon, mohon. Tareh deh Pak Hajat euy, heeh. Aduh alhamdulillah. Sok sok. Bu Ibu Warsem. Punten si Warsem jurit. Goloh-goloh teuing. Lain si Warsem, Ibu Warsem. Nah. Gua jalan. Ibu Warsih. Sadaya alhamdulillah pribados eus Gartika atuh ieu Ibu Warsem oge Ibu Warsih parantos mancen tugas di tempat sumangga urang ngayutan bae ku lagu anu munggaran
Kintunan ya lagu di pangersasi Misno. Dupi laguna anu kapunut nyeta laguna lagu jair mundur. Jair mundur hoyong dikawihkan ku ibu warsem. Aturan ka ibu warsem jair mundur ibu warsem mana? Iya ketuanya saha menawi maksad pada kumaha sabar bungkusin rokok menawi. Oh, engke pak, engke. Aduh, panggitan kira langkung 20-an lah. Nuhun, nuhun. Mangga dilajeng. Nuhun. Ing Pak Hajat. Naik. Bari cansok iya teteh. Mangga laguna jair munur ku ibu pak. Oh. Ku ibu barsem. Mangga. Nah. Wilujeng enggak dangu. Tisaha, ya teh tisaha. Di si Misno. Aturan Kakang Misno. Dupi laguna. Jair mundur lapat lapat sora oma tinggal lagi aduh mama pating jalan neme ngadangu ayah lagu jair mundur lapat-lapat rengse lagu jair mundur nutos disangakeun ku ibu warsem anu kadua pamundut lagu tipangersa bapak kunci sareng bapak cardi dupi laguna anu kapunut dina wanda dangdut laguna trembong kayas ieu lagu dihaturkeun ka si Misno mangga laguna Kremong kayas pada dimamaoskeun ku ibu warsem takusia deui sem karai abdi lagu naon pangintunkeun karai abdi sae oh Kang Dede sanes sajabit ti Kang Misno karai abdi saha Misro oh Misro mangga laguna karemong kayas oh karemong kayas lapat lapat sora oma tinggal lagu aduh mama pati jelegu mangga nyangakeun karemong kayas rengse karemong kayas muka tilu pamundut lagu ti pangeresa Kang Dede anu dianggores bumi na sareng teteh atur nuhur ka Kang Dede. Kang Dede mundut lagu dupi lagu anu kapundut nyaeta laguna nyaeta lagu buleud dina wana dangdut hoyong dimamaoskeun ku ibu warsem takusias buleud ku aing bae nao mangga dupi laguna lagu buleud lapat lapat sora oma tinggal lagu aduh mama batin jelegu hapunten hapunten ka para seniman permios abi asa rek setre. Boro-boro Pak Haji. Rengse bulet. Nutos di mamaoskeun ku si Teh Dua Resem. Bulet. Mugi kata abis saya sabingahan. Nemeh pisan. Lujung. Kasadayana. Muga opak. Pamulut lagu. Di si Arside dupi laguna cangkurileung hoyong dimamoskeun takusia deui warsam jurik cangkurileung pasti aing lapat sora oma ya aduh mama
Kayak kak ketua punten rokok nu 10 pulangkeun. Atitu gagal. Mun abi ngarasa karugelan di enjing dugi ka sonten laguna lapat-lapat mungkul. Anu pamungkas sangakeun laguna lapat-lapat. Bari lagukeun ku si Warsem, ye ku si Asem ye. Lapat-lapat. Yang nyaho aing. Kapan hayang ku si Warsem bae? Sok sem. Lagu naon? Lapat-lapat jurit ah. Bareuleum ketan hei ketan mangga carobian. Aduh mama ketan, aduh digareuleum. Bareuleum ketan hei ketan mangga carobian. Aduh mama tatah dicarobian. Minta lapak-lapak belum ketan. Lagu iya tuh, lagu buah bapang. Lah, geus Neng. Aya buah bapang. Ya Neng, kieu Neng. Oh, aya. Ka tua rombongan aya termos. Lah. Aya termos. Pak Hajat, ti tadi ge aing teh neuleuan termos, tak katakan tuh. Kan aya tuh termos. Pami aya termos punten juru kabeh nu ieu pangleokeun. Nu mana? Pade di bubut cakan tenan. Nu mana, Wak? Anu ieu. Iya sih. Lah, sami. Lah, pade di arah jeroanana kitu mun. Sok sangakeun. Buah bapang. Di arah jeroanana di bubut. Iya Neng, geura mangga garale. Buah bapang. Rengsek nu gelok. Oh syukur. Pai. Pai. Da upami teu aya nu sanes deui mah calung teh digebreg sampe pagi. Jam 1. Kumargi ieu mah kapan tuh aya? Aya artis. Ya artis. Heh. Rasa-rasa bodol. Ya, sangakeun tuh aya. Ngan urang hayu jang mulang heula. Pak Hajat, ulan. Sia teh nanyakeun naon tadi teh? Ye, bade sabaraha? Berkat ku maha berkat. Ya Pak. Ya Pak Hajat sia teh tadi nanyakeun da kitu sok mah henteu. Geulu aing mah. Da kudu tartib. Na, paye. Kan. Hayu urang sok atukang. Leres. Ngan ulah peribahasa cudog dog tinggal igel. Mun tak ayeuna urang cuang ngibing kabeh dijieun wayang. Onay wayang. Oge eye wayang. Kadieu. Sok. Aduh, sono ka urang dieu. Urang teh heula. Urang teh ka dieu teh geus asa jalan ka cai euy. Mun mah geus asa jalan ka leuweung kali sila. Nah, onay uta cakil. Eye. Eye. Maneh purba kesa. Iya, iya. Uta cakil. Pade ka mana? Iya, kitu. Mulai ka mana-mana. Yeeh. Wayang mah tinggi sesauran. Engke dalang. Dalang. Kumacek dalang. Uta. Kayak sahanu maot. Lain juring. Oh, encan. Tak ya. Beungeutak. Nah, itu geun. Nah. Nah. Ya. Ya kan. Nah, kitu.
Nah. Tak gitu. Nah, hampir-hampir. Nah, ini tak gitu. Bisa naik mabelek. Nah, gitu tak. Tak. Wayang tadi tuh lah. Iya. Kadi. Ariyo, Arimi. Eh, Arimbi. Arimi, eh, kakak. Gua wadang pegar aja yang Arimi. Iya. Yeah. Ula bek, ula bek. Kada kota kan tuh. Halah. Nu geuris meuni bau kecrik. Kali itu waya. Neng nong. Neng nong. Mam, ane datang ada mak. Mam, ane datang ada mang sumanguling arana. Lawan timulungan. Mangga sarabi abdi ndak hadir sih badak pis weh aikar ge mangga sakersana le mangga galuhan mangga sakersana ucap ke dia sadaya wayang maksad badhe mengkerheula. Namun ayeuna urang kalesakeun ieu. Man kahiji maksad bade lumampah. Papak geuningan edan. Ye macan-macana. Tinggang geru. Sadya tene waya. Manja tredre. Lalu empat sih ya dalam ngagerem lain mau yeh kemana sih Arimbi kemana yuk Arimbi Zarikli curi wayang rambul Arimbi di kegewek kucing iya Zarengkar Zarengkar kayak itu milu sih yun dalam dia milu kabur aduh jadi nelo aing sareh wayang siga bogon ka dalangnya sangkane rupa parang waduh kema kaji si babi ya pade pamit ka sadayana hapunten wae utami tapangersa bapa hajat kali ibu hajat hampura cici mabdi yang ngariwehkan kadiyote kaba pamisno hampura tamahulah dianggap nyeri hati oke kaba pak arsidi hampura lajeng iya mbak kahiji maksak pada diibingkan kupa ngerasa bapak dalam asep sunanar sunarjo pamit kasage duh senang aneh wayang pung di kodok nek di kodok nyejek ka aing hancur iya wayang mah di kodok di kodok eh tinggalkeun lali awas palang kumacana ye si eta mah hayang sorangan lajeng Yeah.
kodok. Najis aing mah. Tara usik ieu teh usik teh dalam mah ngajedog urang ge. Wah, sia mah kasurupan. Wah, agel. Ngos. Merjol dia lesa. Mamang, mocel. Iya di. Ayah nyawan kang. Ayah nantang. Enakan. Iya di. Urang haturkeun ka Kang Burhon, aya Kang Burhon di dieu. Kang Burhon sapara kanca. Ya aing kalah kana si Kina. Ya ngebebeskeun. Lain sirisnya. Aing ieu bae. Ngan bak lengak bae. Lajeng ieu purba kesal semenjak pemit. Wah, Ki Hadi. Akang diheula akang bagian rona akang bagian mapai barelek lumayan 500 gejang tas. Aduh.
lajeng naweye buta cakil maksat lumem kasadaya nawe gitu iya montong kena hulu aing lajeng iya buta cakil lumapa Darayakeun we da keur buburuhnya euy. Heuh, aduh. Panutama. Sae budi. Ya. Kasatama. Ya. Cing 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 cing. Bisi aya lagu sangapeun lagu, lamun aya waktu urang suangkan ieu deui. Ya, dina kantor kaca sangapeun. Ya. Ulah kantor kaca. Kasarea, ya kau lebak tak istirahat. Neangan nasib. Kau siapa ganti lamping? Kau siapa ganti lamping? Banting babela kemerdekaan seperti bebeti banting